Wayana agan kedah bogoh ka dawala. Teu bogoh dawala pak ai lalaki mah kudu pinter. Kalah muka tumpang harta, kalah kulit tumpang duit, teu beunang ku duit jeung muka tarekahan, teu beunang ditarekahan ku dewala mah nekat bisi perlu diperkosa sakalian. Bisi perlu bukti ieu dewala lain dewala bodoh, lain dewala biasa, tapi dewala pangkat senapati. Tah. Cicing, cicing. Aduh. Cicing. Bisi dewala kaburu nekat cilaka ke. Bedegong liuk. Kagores meni. Tampanan kasakten Gatot Kaca. Raja Musti.